Wong kong ngene ojo banding saeng ge yo mesti. Makanya jamaah semua kalau ada yang lahir hari Minggu tah maot ayeuna. Luar biasa, itu sejarah Rasulullah. Sejarah dijadiin lagu, dijadiin syair, gampang hafalnya, betul. Makanya tadi ibu-ibu yang sholawatan, yang qasidahan itu pada kreatif. Lagu dijadiin jadi sholawat. Tadi ada Joko Tingkir, ada lagi apa? Tiara versi sholawat. Luar biasa. Tepuk tangan dulu buat ibu-ibu di sini. Dan memang karena lagu mah tadi apalkeun oge apal sorangan. Komo ayeuna dina HP, dina YouTube, na TikTok banyak lagu-lagu yang lagi viral. Wong kong ngene ojo banding saeng ge yo mesti. Arapal Bu? Apal, aya nu apa itu nu di tukang culak cileuk. Kucap kiceup nyorak henteu. Unek maot atuh. Lain mah dia mau pisan kahayang ditinggali teh. Jadi luar biasa ini nama kreatif. Mangga ibu sholawatan make lagam naon oge heg bae. Nu penting mah aya manfaat. Muhammadun nabiyuna Muhammadun syafi'una. Lagam naon eta? Iwa peye tuh ararapal. Sok sholawatan kreatif pakai lagam apa aja yang penting bermanfaat, bukan nyanyi-nyanyi yang tidak bermanfaat. Betul Bu? Lanjut. Rasulullah itu bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Lahirnya tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah hari Senin. Yang jadi pertanyaannya, kenapa Rasulullah lahirnya hari Senin? Padahal Sayyidul Ayyam, rajanya hari itu hari Jumat. Tapi kenapa Rasulullah lahirnya hari Senin? Ini ada rahasia. Rasulullah lahir hari Senin karena memang waktu hijrah ke Madinahnya juga hari Senin. Bahkan ketika wafat baginda Rasul juga hari Senin, waktu duhur. Kesimpulannya, kadang hari lahir itu suka jadi hari meninggalnya juga. Makanya jamaah semua kalau ada yang lahir hari Minggu tah maot ayeuna. Siap tuh. Ya berdoa aja sama Allah, mudah-mudahan orang sadayana ulah waka dimautkeun kecuali maut nyandak pangbubungah syurga. Rasulullah Bu ketika lahir gubrek ke alam dunia, ngejerit maratan langit, ngoceak maratan darat, kaceluk kaun kapancar ke seluruh dunia. Bahkan saking bahagianya, pohon yang kering jadi tumbuh, binatang yang tidak beranak jadi beranak, api yang disembah jadi parem, semakin berhala disembah maka semakin hancur. Eta berkat kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul lahir disambut oleh para malaikat Allah dengan membacakan tasbihan wa tahmidan wa tahlilan wa istighfar, dengan berzikir kepada Allah. Ari urang osok dikir tara sabaraha kali sadinten sawengi, sabaraha kali sapeuting sapoe sapeuting. Zikir itu tidak harus ba'da sholat saja. Zikir tekudu di masjid hungkul, zikir tekudu di majlis ta'lim hungkul. Ibu bapak, hiasi segala aktivitas kita dengan mengingat Gusti. Qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Zikir kepada Allah bari nangtung heug, bari diuk heug, dek ngagoler. Nu penting mah cing eling we hatena. Rasulullah ma'ali dikir. Ketika tertidur matanya menutup tapi hatinya terbuka.
ingat kepada Allah. Pan urang mah teu bisa kitu. Keur sare teh soca peureum, hate oge peureum. Kadang mah keur beunta soca mah muka hate mah peureum. Betul. Padahal zikir itu obat segala macam penyakit. Jawab yang kompak. Obat galau zikir, obat bingung zikir. Nyeri hati zikir. Putus cinta zikir. Salaki leungit teangan atau si ibu salaki leungit ger di sisi jalan la ilaha illallah. Cuk tatangga keur naon ibu cicing keneangan salaki. Salaki leungit mah teangan. Bade teh dikir bade. Aya we nu nanya Neng Nais, kan kalimat dikir itu banyak. Kita harus baca yang mana? Awas, kullu lafdin lahu lafdul jalalah fahuwa dzikrun. Semua lafad yang mengandung lafad Allah itu zikir. Lamun alim panjang teng bisi eungap, bisi capek, bisi rusuh, cukup Allah, Allah, Allah. Kan bibir diem, hati mah bisa berzikir. Betul? Makanya yuk mumpung-mumpung lagi berbarengan semuanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan beres maulid Nabi kita semua rajin berzikir. Ya Allah ya Robbal. Datang orang yang bertanya, Neng Nais, kenapa ketika Rasulullah lahir disambut sampai segitunya? Oleh semua alam semesta, oleh semua malaikat, semua makhluk. Karena ini yang lahir itu kekasih Allah, yang lahir itu manusia paling mulia di muka bumi. Jadi jangan berani-berani membandingkan baginda Rasul dengan kita, karena beda. Rasulullah ketika dikandung oleh ibundanya Siti Aminah tidak terasa apapun. Dek nanya ke ibu-ibu orang dia, ibu keur hamil ripuh henteu? Eungap henteu? Cangkeh henteu? Ibu-ibu hamil Pak teu pernah dibagi-bagi. Sugan ibu kasih bapak, Pak, cik atuh mama hamil teh geus 2 kali. Sok ayeuna mah nu katilu bapaeun. Bisa gitu tuh? Tuh bisa. 8 bulan ibu-ibu hamil ku sorangan teu pernah dipihapekeun. Sugan kata tangga, ibu cik mi HP hamil 2 jam rek balanja heula ke pasar. Sampai sampaikeun na pager. Ya hamil siga anduk. Ibu-ibu mah hamil 9 bulan ditanggung sendiri. Melahirkan sakitnya, si bapak ikut ngerasain nggak? Enggak. Tetap aja istri mah sakitnya sendiri. Batak bapak kadek cing nyaah ka pamajikan. Dapang edan salaki nu teu nyaah ka pamaji. Komo nepi ka nyekek mah. Komo nepi ka ngabanting mah. Geuning arapal. Nah gitu ibu-ibu mah kana gosip teh resep. Kade Pak, seorang istri kalau diibaratkan itu seperti pondasi dalam rumah tangga. Nu ngurus imah, nu ngurus salaki, nu ngurus budak saopat-opat, nu gede TBC, nu cikal amandal, nu bungsu bisu, nu awewe conge. Paneta lolobana diurus ku istri, ku awewe. Matakan bapak cingnya ka pamajikan. Bu, kita sebagai wanita
Wanita itu dimuliakan Allah, dimuliakan Rasulullah. Itulah sebabnya kenapa Allah menciptakan wanita bukan dari tulang kepala, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi kepala rumah tangga. Allah menciptakan perempuan bukan dari tulang pundak, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi beban keluarga. Allah nyiptain perempuan bukan dari tulang punggung, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi tulang punggung keluarga. Allah nyiptain perempuan bukan dari tulang lengan, karena wanita bukan diciptakan untuk dipermainkan, dijadikan boneka. Allah nyiptain perempuan bukan dari tulang kaki, karena wanita bukan diciptakan untuk diinjak harga dirinya. Terus tina naon Allah nyieun awewe, tina tulang rusuk belah kenca anu bengkok deket jeung hate. Itu artinya wanita ingin dimengerti, ingin diberi kasih sayang. Asa dimenangkeun si eta, kade dijadikan status. Tapi ingat Bu, ingat kodrat kita sebagai perempuan, sehebat apapun kita, setinggi apapun derajat kita, sebanyak apapun harta kita, seluas apapun ilmu kita sebagai perempuan, tetap harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lelaki tetap jadi pemimpin jang awewe. Lelaki tetap jadi pemimpin untuk seorang istri. Matakan di ibu di imah ulah asa pang jadi pamajikanana. Pan aya mah loba anu suami takut istri teh dunia terbalik. Aya di dieu nu kitu. Kade pak ulah sieun ku pamajikan, kuduna ge sabalikna. Ingat ibu-ibu, salah satu ciri-ciri istri calon ahli surga yaitu yang mempunyai rasa takut dan malu kepada suami. Rasa takut dan malu. Saya ingat dulu almarhumah ibu saya tidak pernah berani lewat depan ayah saya. Tidak pernah, malu. Saya tanya ibu-ibu di sini, oh sok ngelangkung payunan salaki. Lamun dek ngaliwat oke ibu kudu nama rengkuh pupun tenang. Yuk kia dicontohan, salaki di payun. Bu, salaki diharap ya, diharap. Ibu pada ngalangkung kia. Punten ayang. Kia tuh cing romantis. Piraku punten monyet. Kudu romantis. Punten aa bebeb abdi bade ngalangkung sakedik ngeser heula. Osok gitu. Bapak osok dikitukeun ku pamajikan. Sigana ieu mah salaki keur ngagoler katincak beheungna. Nepi ka disada engge. Sugan menta hampura da henteu. Kalah ka dicarekan tita saha cicing didinya. Itu istri yang tidak punya rasa takut dan rasa malu kepada suami. Awas ibu-ibu kalau pengen jadi istri ahli surga harus punya rasa takut dan malu kepada suami. Pada diamalkan moal. Hiji nu kedua, ciri-ciri istri calon ahli surga adalah istri yang sabar ngurus anak. Rek nanya, ibu-ibu osok sabar ngurus budak. Cing tarik osok sabar ngurus budak. Sakapung cenah neng nais. Kadang-kadang. Berarti sakapung mah kadang osok kadang tara. Sesering nama. Awas, ibu-ibu harus bisa mencontoh akhlaknya Mamah Imam Sudais. Ibunya Imam Sudais. Tahu Imam Sudais? Imam Sudais itu imam di Mekah. Udah pernah ke Mekah? Mau ke sana mau? Udah daftar belum? Punya uangnya enggak? Rek ira mangkatna. Imam Sudais itu imam di Masjidil Haram di Mekah. Waktu kecil Imam Sudais bangor kacida luar biasa, bedegong. Pernah suatu ketika mamahnya Imam Sudais kedatangan tamu rombongan. Biasanya orang lamun aya tamu osok masak. Leres dah. Mamahna Imam Sudais masak dugi ka pinuh sameja ku pasakan.
Tetapi apa yang terjadi ningang beres pasakan dina meja disuguhkeun ku bangor-bangor na Imam Sudes, ku nakal-nakal na Imam Sudes, pasakan dina meja kabeh dipurulukan keusik. Lamun ibu dikitukeun kudu jadi budak rek di kumaha eta budak? Rek di kumaha? Sigana teh nyiwit mah, jintrek mah araraya. Tapi mamahnya Imam Sudes tidak seperti itu. Begitu lihat pasakan di meja semuanya ada tanah, deku Imam Sudes di tanahan. Cek mamahnya Imam Sudes, Gusti Sudes anjeun teh meuni soleh-soleh teuing. Didoakeun ku mamahnya cing jadi imam di Masjidil Haram. Pan ayeuna terbuktina Imam Sudes jadi imam di Mekah. Pelajaran aja urang dia, ibu bapak mun kesel kanu jadi budak ulah wantun-wantun ngucapkeun kagorengan. Da biasana budak hese dititah ngaji, hese dititah salat, nyebutna teh dasar si kedul. Dasar si kedul, rek jadi naon maneh gedena. Atuh budak rek ira jadi rajin. Da salah hidung bapana keneh keur kesel nyebut dasar si kedul. Kade bu, nasib itu tidak ada yang tahu bahwa budak nuku orang disebut kedul teh engke nama geus gede jadi presiden, bahwa budak nuku orang disebut bedegong teh gede nama jadi gubernur, tidak ada yang tahu. Betul. Jadi ti ayeuna mah bapak ibu lamun kesel ka budak kieukeun, Gusti neng geulis kasep anjeun teh meuni soleh-soleh teuing, didoakeun ku mamahnya cing jadi ulama besar, pengusaha sukses, orang kaya dermawan. Osok nyarekan budak siga kitu. Paingan budak nu bedegong wae oke. Hati-hati, ucapan itu doa. Apalagi doa seorang ibu itu mustajab, cepet diijabahna. Hati-hati omongan, ucapan. Kesel ke anak, doakeun anu sae, ucapkeun kebaikan. Bu, ucapkan kebaikan. Ulah nyumpahkeun ka goreng. Kartos. 2 cenah. Istri calon ahli surga nyaeta anu sabar ngurus anak. Nu katilu ciri-ciri istri calon ahli surga adalah yang bisa mensyukuri pemberian dari suami. Bu, sok itu. Mah ini kain untuk buat baju. Alhamdulillah, makasih Pak. Sok itu tanah. Lain ahli surga berarti. Istri ahli surga itu bisa mensyukuri pemberian dari suami. Cek si bapak mah, iya bapak hasil usaha sabulan menang 20 juta cing cekap saminguneun. Cukup moal. Ibu-ibu 20 juta saminggu cukup moal. Nu teu nyorak moal boga saumur-umur. 20 juta saminggu cukup moal. Tah, istri ahli surga mah nu kieu Pak. 20 juta saminggu cukup. Teu loba protes. Tah bapak syukuran nikah ka istri siga kieu 20 juta samingon cukup. Datang bulan hareup cek si bapak mah hampura bapak usahakeun sagala hese ngan menang 20.000 cing cukup satahuneun. Cukup moal. Istri ahli surga mah pasti ngomongna cukup. Belikeun kana kalender. Salaki hayang udud puritilkeun Januari. Hayang ngopi duruk Februari. Hayang nasi goreng osrengkeun kadinya Maret. Begitu masalah kita ngerti. Betul Bu? Oh si ibu-ibu harus bisa mensyukuri pemberian suami. Rek nanya, ibu-ibu garaduh bumi, rumah punya rumah, bagus jelek, nu ngomong jelek teu narimakeun pamere ti salaki. Karek mah dibahas. So sakali deui, punya rumah, bagus jelek, meni agul. Kan baik mending kena agul dah hasil usaha salaki sorangan. Terus tak syukuran ka salaki.
mau besar mau kecil yang diberi oleh suami, ibu harus bisa mensyukur. Ucapkan makasih, hatur nuhun. Barade. Jadi ciri-ciri istri ahli surga itu ada berapa? Jarang playing dewa ya. Ada? Dagas di bejaan kira. Satu, yang punya rasa malu dan rasa takut kepada suami. Dua, yang sabar ngurus tiga, yang bisa mensyukuri pemberian suami. Ibu ti ayeuna mah dibere naon wae ku si bapak kedah tiasa ngucapkeun hatur nuhun. Karena kita sebagai wanita itu istimewa, makanya harus menjaga keistimewaan yang kita miliki. Geus mah ibu-ibu hamil capek ku sorangan, ngalahirkeun nyerina ku sorangan, pecah air ketuban dibawa ku si bapak ka bidan. Da banyak ka warteg marek dahar. Betul? Begitu barang gurudag orok ibu lahir ke alam dunia eta orok ceurik gogoakan. Oa. Padahal mah lain oa da lain anak sapi. Lain ea, lain oa. Suara bayi yang lahir ke alam dunia itu manggil Allah, huwa, huwa, huwa. Coba baca dina Al-Qur'an, baca dina Qur'an, Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahul ladzi la Al-ayah suraqallahul adzim. Suara bayi ketika lahir ke alam dunia itu manggil Allah, huwa, huwa, huwa. Tapi udah dewasa malah gak kenal sama Allah. Sebab diarantep ku indung bapakna. Na'udzubillah. Jadi suara tangisan bayi itu huwa, huwa. Makanya ada yang berzikir la ilaha illallah, ada yang zikir Allah, Allah, ada yang zikir huwa, huwa. Coba ibu lihat di Hadromi. Di Hadromi itu ada yang zikir domirnya saja, zikirnya itu cuma ujungnya saja, hu, zikir itu. Tapi awas, kalau tidak tahu ilmunya jangan dituruti. Ulah pipiluan mun teu apal ilmuna. Kade si bapak abong keneh beres mulu dan ada cek neng nais aya nu dikir tungtung nahungkul ger diturutan. Si bapak sholat berjamaah di masjid tuluy dikir batur-batur la ilaha illallah, ieu kalah ka hu. Kade teu apal ilmuna ulah nurut. Ibu ngalahirkan orok ke alam dunia ceurik gogoakan, tuluy bidan nu ngabantuan ngalahirkan lumpat keluar mere beja kasih bapak. Pak, ini istri bapak sudah lahiran, cepat azani, titipin 2 kalimat syahadat. Salaki ibu saking kubungan pelanyang lumpat satakar kebek, begitu dugi di ruang persalinan celentang si bapak adan, Allahu akbar, Allahu akbar. Ari gaplok tadi cabok ku pamajikan. Si horeng salah ngadana, nu diadanan kalah kaceulik pamajikanana. Atuh nyeri urang ngalahirkeun karasa keneh ger diadanan sanu teu kesel. Cek ibu tuh tingali orang mah keur dibersihan ku bidan. Deuleu mata ke deuleu. Da kesel. Beres orang dibersihan ku bidan diasongkeun ka bapak kaayaan keur ceurik gogoakan. Tuluy diadanan dititipan 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rep teh orok repeh. Mendengarkan 2 kalimat syahadat. Tak iya jadi pelajaran jang ibu-ibu. Lamun salaki ibu rudet taradaek salat berjamaah di masjid, adanan sia jelina. Adanan. Talamun subuh-subuh salaki ibu hese hudang, bukakeun salimut tuluy adanan. Hayya 'alas shalah.
Insya Allah mualila deh bakal nyabok. Badai dicobian mua. Saulah dipaseaeun. Kade Bu Pak. Ibu ngelahirkan bayi ke alam dunia, itu bayi fitrahnya beragama Islam. Nangisnya manggil nama Allah. Terus diadanin sama si bapak, dititipin 2 kalimat syahadat dalam hatinya. Maka tugas selanjutnya yang menjadi ibu bapak yaitu mendidik anak supaya bisa jadi jalma anu takwa ka Allah azza wa jalla. Kumaha neng Nais carana ngadidik budak supaya bisa jadi jalma anu takwa, supaya bisa jadi jalma anu soleh soleha? Banyak caranya Bu. Salah satunya yang terpenting itu ada 2. Pertama, kuatkan iman. 2, tingkatkan ilmu. Ada berapa? 1, kuatkan. 2, tingkatkan ilmu. Mohon maaf Pak, iman dan ilmu itu berdampingan, tidak bisa dipisahkan. Kama qala Albert Einstein, science without religion is blind, religion without science is dim. Yes? Ngerti ente? Apa ingat Oloho? Artikan dong. Kieu artina. Ilmu tadi barengan ejeng iman buta. Sakali deui. Ilmu tadi barengan ejeng iman Lihat Indonesia. Indonesia tidak kekurangan orang yang pintar. Indonesia tidak kekurangan orang yang cerdas. Indonesia tidak kekurangan orang yang berpendidikan. Tapi Indonesia kurang orang yang berakhlak. Bayangkan oleh ibu, jika semua rakyat Indonesia berakhlak, tidak ada yang korupsi, tidak ada yang melakukan tindakan kriminal, tidak ada pelecehan seksual. Saya miris melihat berita, ada anak SD yang merkosa temannya sendiri, SD kelas 1. Nauzu, gara-gara kurang perhatian dari ibu bapaknya. Siapa Neng Nais contohnya di Indonesia orang yang berilmu tapi tidak mempunyai iman? Banyak. Salah satunya yang lagi rame kemarin-kemarin, Ferdy Sambo. Tahu? Kali-kali ibu ningali berita ulah Mas Alwa ya tuh. Ferdy Sambo pangkatnya tinggi, jabatannya tinggi, ilmunya luar biasa, tapi menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan sehingga merencanakan pembunuhan. Eta contoh jelema boga ilmu teu boga bahaya teu? Bahaya. Ayeuna urang balikeun, lamun boga iman hungkul teu dibarengan ejeng ilmu, cilaka, jadi lumpuh, bisa katipu ku batur. Da ayeuna mah loba anu sarua warna beda rasa. Contohna naon? Dodol ejeng tai ucing. Betul? Coba jarawa cingkom Pak. Dodol hideung tai ucing. Di tukang ada ya? Ya Allah, kata si bapak mah, ini bapak hasil usaha gajian selama 1 bulan. Kata ibu, alhamdulillah, makasih Pak.